warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Syifa Waldia Putri, SD Al-Fatih Primary Islamic School dari tim Bright Star. Saya akan membacakan sajak dari buku Ali bin Abi Thalib. Kanjeng Nabi Muhammad tara pernah gimir jeng kewihate, tara pernah lelah ngerasa capek, pikeun ngabarkeun dawana. Kanjeng Nabi hijrah ka Madinah jeng kajadian sagala rupina, anu daratang anu pahana. Kanjeng Nabi kacida kuatna, kacida sabarna, jeng boga hate anu jember, pikeun mereskeun pasulan-pasulan anu disarankeun. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.